teman-teman, Papa lagi main di rumah nenek Julfa. Kami di sini lagi bermain. Julfa barusan nganterin makanan ke emak ke nenek. Badai kak emak cina. Ingat kak emak. Hati-hati jalan. Garuan. Hanya tengah. Hayat tu kemana naon cek emak cina? Cek mana naon? Kalabat tilabat. Kalabat. Sakumaha aya setengah karungan teu? Hah? Aya setengah karungan teu? Jeung naon, Mam? Aya dengkol 2. Jadi Mama teh naon? Aya dengkol 2. Jeung naon? Kamaya mah keungaet nang sok. Jeung naon, Neng Mam? Duduk atuh duduk. Duduk. Jeung naon eta Mamna? Mau Adam. Perlukan atuh. Perlukan ku mah. Sok perlukan. Uyahan. Perlukan. Cok sing warag mamna. Di warung mah. Oh, bieu hayang ka emak cen hayang ka laneuh bieu teh. Bosan dan ningali TV meureunan. Eta pan si Neng mah teu pati kana sangu mah kana jajan wae kana susu paling. Sinarieun daek teu dahar. Ari karo uyah daek dahar. Ini kudu dibeulahan atuh pancar wae mah tuh. Tiba di kadek wae supaya ulah ngabletuk. Ini ku dibolahan ke tanggal-tanggal. Sing seurnya sunya mam nanya sok. Da ari jeung daging mas ineng mah mungun teu beukeun komo daging sapi daging mani. Daging hayam ge embung ka beukeun ge noge hungkul. Sok. Hay uyah hungkul daek. Ari jeung uyah mah daekeun geuning eta. Teman-teman ini lagi main di rumah nenek ya. Teman-teman, Neng Julfa mau makan di rumah nenek. Ini gak pakai lauk atau pakai apa, ini cuma pakai garam teman-teman. Jadi udah 3 kali ngambil nih nasinya. Soalnya Siti Julfa ini gak suka daging-dagingan gitu. Sayuran juga gak suka. Sukanya cuma telur aja. Sok, Mam sing seurnya. Soalnya Neng matra tiap dinten Mam sok jajan susu paling gak. Tunggu, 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 tunggu. Hei, itu kak bumi.